Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Mangga urang lajengkeun deui ieu dongeng Sunda garapan Mang Cemong karya Kang Adi Uyan. Dongeng si Bopeng dina carios ngalalana bagian K53 54 sareng 55. Mangga palawargi wilujeng ngadangukeun. Palawargi kaum dangu mangga urang teraskeun dina bagian K53. Suja jeung Satim gancang ngagotong bangke-bangke anak buah Ki Jaras Dadap tuluy balak dibalangkeun ka walungan Cibangke. Cag heula carios si Sakam Bangawa kacarios Ki Jaras Dadap lumpat tarik pisan kawas di udag jurig. Di hiji tempat Ki Jaras eureun bari ngarenghap, kurang ajar aing gaga nyangkalak si Sakam. Luar biasa eta mangkeluk elmuna linuhung. Carana kieu mah aing kudu menta bantuan ka Ki Wadal Tutung di Pulau Sarebu. Ki Jaras gek diuk dina akar tangkal kiara bari ngareureuhkeun ka capek. Ti kajauhan Ki Jaras ngadenge sora jalma ngaheot. Ki Jaras Dadap cengkat bari musatkeun ajian pangrungu. Jelas ieu nu ngaheot lain jalma biasa. Ceuk Ki Jaras bari jeung panasaran. Sora geus deukeut tapi jalmana can muncul. Tekung silila pucung hul pamuda make baju kampret bodas. Awakna begang gacida panon bolotot irung pengek. Awakna lestreng tapi beungeutna bodas jeung cahayaan. Sampurasun Aki uing Panji Narayana alias Saliwang bade tumaros. Ki Jaras seuri bari ngajawab, rampes kisanak. Rek tumaros naon Andika? Ih, uing lain rek hees Ki, uing rek nanya ka Aki. Buah egang ieu pamuda dijawab tapi kok teu nyambung. Si pamuda nu boga ngaran Panji Narayana alias Saliwang leuwih tarik ngomongna. Ki, uing sekali deui rek nanya, ari jalan ka Tatar Kulon ka mana? Gandeng sia direkan aing torek sugan. Cek Ki Jaras bari kukulutus ambek. Mun ilaing rek nuju ka Tatar Kulon, tah itu jalan lega lempeng terus insyaallah. Insyaallah Ki, kin abdi mampir ka Aki mun Aki geus panen buah kesemak. Ki Jaras jol rai beungeutna beureum. Cek pamikiran Ki Jaras ieu si Saliwang ngaheureuyan. Mantok sia ka ditu begang bisi aing bea kasabaran. Saliwang kalaka seuri bari gek diuk dina taneuh.
Bener si Aki mah teu nyarambung ditanya teh. Sia kunyuk nu teu nyambung sugan teu waras. Cek Ki Jaras bari nangtung rek ninggalkeun Panji Narayana alias Saliwang. Palamitra kaum dangu cak dugi ka dieu carios dina bagian anu ka-53 mangga urang langsung diteraskeun kana bagian anu ka-54. Palawargi kaum dangu mangga urang teraskeun ka bagian anu ka-54. Karek oge Ki Jaras dadap rek ngalengkahkeun sukuna Saliwang ngahalangan. Arek ka mana Aki? Apa nu can dijawab? Ki Jaras melotot bari teu malire Saliwang. Aling, sia montong ngahalangan aing kunyuk. Be si Aki ngadontong goy ditanya teh. Cek Saliwang bari narik baju kampret Ki Dadap. Hampir-hampir Ki Dadap labuh sabab jelas Saliwang narik baju kampret make tenaga lapisan. Urang ajar bener-bener ya mangkeluk teu bisa disabaran. Cek Ki Dadap bari sakilat ngepretkeun dampaleungeunna kana pigeulang si Saliwang. Plak plak Ki Dadap ngarenjak kusabab dampaleungeunna karasa panas. Saliwang molohok nyarita, kunaon ari Aki jol-jol ambek ka uing? Gaduh salah naon uing? Salah sia ceuli sia budak gunyuk. Cek Ki Dadap bari nyabut badik 1000 tuba. Aduh Aki kalahkan nyabut arit keur naon eta? Si atah adol badik disebut arit, tobat aing jadi jangar kasiah kana sirah. Ki Dadap kukulutus bari nyabetkeun badikna kana beuteung Saliwang. Hut hut plos. Saliwang ngagiwar bari ngaheot. Ki Dadap ngarasa asa diulinkeun ku Saliwang. Ki Dadap muserkeun tenaga jerona kana badikna. Ret. Tina badik keluar cahaya biru. Waduh. Ki ajian racun salaksa mayit. Ki Dadap reuas kusabab Saliwang apal. Beuki jelas yen ieu jalma lain pamuda sedeng. Cek gerentes Ki Dadap. Suwuk bade sabetkeun hus cahaya biru nuju ka Saliwang. Hehehe si Aki luas kacida rek nandasa uing. Cek Saliwang bari ngaheot tuluy ditiupkeun nakis ajian racun salaksa mayit. Blar blar hut cahaya biru malik ka Ki Dadap. Urang ajar. Cek Ki Dadap bari ngacorelat ninggalkeun Saliwang. Hehehe Aki teu jelas uing nanya. Malah rek nandasa. Palamitra kaum dangu baraya Sunda anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Cak dugi ka dieu bagian anu ka-54. Mangga urang teras rajengkeun kana bagian anu ka-55. Hatur nuhun wilujeng ngadangukeun. Palamitra kaum dangu mangga urang lajengkeun di bagian anu ka-55. Panji Narayana alias Saliwang ngusap raraina bari culang cileung. Mun teu salah jalan ka Tatar Kulon nu katuhu kitu. Duh Gusti geuning panon poe teh geus panas dina sirah geus wanci lohor. Gancang Saliwang ngalengkahkeun deui sukuna. Duh Gusti itu aya pancuran uing abdas heula. Cek Saliwang tuluy si Saliwang abdas.
beres abda saliwang salat lohor di tilaman ku daun cau. Para mitra kaum dangu baraya Sunda di mana we ayana tunda lalampahan si saliwang nurek ka Tatar Kulon. Kacarios Dewi Salasih keur galundreng jeung Kikuwu. Karunya Kang Sarka Kikuwu nepi ka diusir alatan kaula. Tuma Nyai kuring teu sudi boga budak kitu patut, cek Kikuwu bari narik napas jero. Ki kaula amit sabab masih keneh aya tugas nu can kalaksanakeun. Kikuwu unggek bari cengkat. Nya kitu deui Salasih cengkat terus lempang nuju ka arah Karangsedana. Teu karasa Dewi Salasih nepi ka tepi Swiring tuluy gek diuk dina batu hempak. Ceuli Dewi Salasih nguping sora nu ngaheot tarik pisan. Saha jalmana di tempat Sunil kieu bet heheotan. Cek Salasih bari cengkat. Tepati lila pucung hul jajaka make baju kampret bodas gondrong kusabab awak eta pamuda kuru kacida. Barang si pamuda geus deukeut tuluy nyarita. Sampurasun Nyai uing bade tumaros dupi ka Tatar Kulon kapalih mana? Salasih imut bari ngajawab mun teu salah kapalih katuhu ngaliwatan walungan Cibanten tah di dinya pisan lembur Tatar Kulon. Akang sanes bade ngical kalung, tapi akang bade ka Tatar Kulon. Salasih kerung bari nyarita deui, akang tadi naros lembur Tatar Kulon. Pan ku abdi tos dijawab, cek Salasih. Si pamuda unggut-unggutan bari pok ngomong, oh Nyai teh icalan lawon. Alus atuh didoakeun ku akang sing ageng untung. Dewi Salasih tambah bingung caritaan manehna ku si pamuda kok teu sarua. Hehehe wasta akang pun saliwang Nyai. Tah upami Nyai geulis saha? Oh saliwang. Uing Dewi Salasih Kang. Waduh Nyai daun salam aya oge daun Salasih. Aya oge daun Salasih mah akang can manggihan di ieu tempat. Para mitra kaum dangu cak dugi ka dieu carios bagian ke-55. Hatur nuhun mangga wilujeng kantun permios.